Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala salajengna nyarios musannif layakun takhuru amadil atoi layakun ulah kabuktian naon takhuru amadi narima panderina waktu ae zamanil atoi tegas nama waktu paparin kita kurima kalawan narima pandarina perkara ya kau tumi baitu mafi hirina itu zaman ma'al ilhahi sartana ma'al ilhahi sartana ngeukehan pid doa dina doa bijawali awsopi basyariyatika kalawan leungitna pirang-pirang sifat bangsa kamanusiaan anjeun warab il hijabi jeung leungitna halang hijab angkati anjeun wa wusulika jeung wusula anjeun ila maulaka ka pangeran anjeun mujiban eta anu ngamistikeun liak sikapikeun putus asa anjeun atawa ngarasa pegat anjeun pikeun pegat anjeun ngarasa putus asa min ijabati duai ae tegesa min ijabati duai tina ijabahna doa bahwa mangkari Allah zamina eta nanggung Allah lakapikeun anjeun al ijabata kana ijabah doa binahwi qaulihi kalawan saumpamana dawuhan Gusti Allah ud'uni astajib lakum geus ayat ud'uni astajib lakum ud'u kudu ngadu'a ranjeun kabeh nika kami astajib mangka nyubadanan kami mangka ngaijabah kami lakum pikeun ranjeun kabeh ima dina sagala perkara yahtaru nilih Allahu kana emak laka mangfaatikeun anjeun lah henteu pima dina perkara tahtaru milih anjeun kana mali nafsika karena diri anjeun wa fil waqti jeung dina waktu alladzi anu yuridu ngairodah Allah alladzi anu yuridu ngairodah Allah kana alladzi lah henteu fil waqtina waktu alladzi anu turidu nikah yang anjeun karena alladzi pakodia kuno mangka terkadang kabuktian naon al hijabu hijab halang alal muridi ka muridin khairon eta leuwih alus lau pikeun muridin lihat zahida karena yen supaya ngadineskeun itu muridin fil a'mali dina pirang-pirang amal wa yaduma jeung yen ngalanggengkeun wa yaduma jeung yen langgeng naon khaufuhu rasa sieuna itu muridin min maulahu ti pangeranna muridin lakini syaitanu tetapi nari setan rubbama ataya terkadang datang itu setan lau pikeun muridin waqala jeung nyarita setan lau pikeun muridin lau kunta kana lapan lau kunta lamun bukti anjeun min ahlil iradati tetep ti ahli iradah lajaba mangka yakin ngaijabah ka anjeun sama ulaka pangeran anjeun wajala jeung ilangkeun itu maulaka atau Gusti Allah ausopa basyariyatika kana pirang-pirang sifat bangsa kamanusiaan anjeun wasola jeung hasil laka pikeun anjeun naon maksuduka maksud anjeun wajahila jeung bodoh itu murid artina teu apal anna ada ma ijabatihi kana sanyanyana hante dijabahna itu muridin qadiakunu eta terkadang kabuktian itu ada ma ijabah khairon eta leuwih alus lahu pikeun muridin wa qatakunu jeung terkadang kabuktian naon basyariyatuhu sifat bangsa kamanusiaan muridin goli dotan eta anu kandel alatan kotimu mangka henteu narima pegat itu basyariyah
illa ba'da mudatin kecuali nasa ba'da mangsa tawilatin anu lila itu mudah. Wa ma jeung ari perkara ata bihi minal mujahadati ata geus ngadatangkeun muridin bi kana ma minal mujahadati nyatana pirang-pirang mujahadat merangan nafsu wa riyadati jeung riyadoh ngalatih pirang-pirang latihan riyadoh ngalatih nafsu la yupidu eta henteu bisa maedahkeun la yufidu eta teu bisa maedahkeun naon dalika itu emak mata bitilkal mudati dina itu mangsa pakod sabaha jeung nyatana nyarupakeun sahabat dul arifina sebagian arifin atau bi'ata kana watek biardin kana taneuh dati syaukin anu ngabogaan cucuk pakod yakun mangka terkadang kabuktian naon asyauku cucuk na golidon eta nu kandel kasiron tur anu loba layan kotiu no teu bisa narima pegat itu sauk ila ba'da mudatin kecuali sabada mangsa wa mu'anatin jeung kasulitan tamatin anu sampurna itu mu'anah wa qad yakunu jeung terkadang kabuktian itu sauk qalilan eta nu saeutik dhaifan tur anu apes adna syai'in qalilan dhaifan adna syai'in yujiluhu adna syai'in etapang rendah-rendahna perkara yujilu anu bisa ngahilangkeun itu murid hu kana itu syai'in wa kadalika jeung eta tetep nya kitu disapertikeun itu biardin dati syaukin ausapun pusyari pirang-pirang sipatanana pirang-pirang nafsu qad takunu eta terkadang kabuktian itu ausapun nufus obisatan eta anu goreng patut kasirotan tur anu loba patah tajum mangka narima butuh itu nufus ila mudatin patah tajum mangka narima butuh itu ausapun nufus ila mudatin kana mangsa kana waktu tawilatin anu lila itu mudah wasyiddati mu'anatin jeung banget sulitna banget sulit nandanganana banget sulitna ikot ihadina nektekna itu ausapun nufus idza hasala mangka di mana-mana hasil laun al maqsudu maksud walau yang sanajan kabuktian maksud di akhirin napasin eta tetep dina akhirna napas ambekan gitu pengapranyu min umrihi dina umurna itu muridin kana mangka kabuktian itu husul wa tegas nama itu husulul maksud atanapi maksud wa tegas nama maksud al-ghayatal quswa eta pungkasan anu meakeun gitu. Goyah kuswa goyah teh pameakan kuswa teh nya pungkasan anu meakeun lah gitu al kuswa anu puncak wakana jeung kabuktian naon ma perkara taiba nu ngarasa sulit atau taiba nu ngarasa
payah itu muridin pihidina mahakiron etanuhina dinisbati kalawan dinisbatkan lidzalika pikeun itu maksud wa qad takunu jeung terkadang kabuktian itu ausapun nupus gue rodzalika eta salianti itu khabisah pala tahtaju mangka henteu nika butuh itu ausapun nupus ila tuli mudatin kana lilana mangsa wa kasrati mu'anatin jeung lobana kasulitan itu kapanan la yusakikan nakapil wa'di nya mah ieu menerangkeun tentang bahwa nalika ayeuna teh akhirna waktuna paparin keukeuh dina ngadoa eta teh ulah ngarasa pegat hartina ari ngadoa teu eureun kitu tah. Di mana-mana ayeuna teh keukeuh dina doa sementara jamanil ato paparin ti Allah ayeuna teh saumpamana teh ceuk dohir nafsuna mah teu tumiba eta ulah ngajadikeun mujiban liasika. Anu sababna da Allah mah nanggung kana ijabah doa. Ngan dina waktu anu dipilih ku Allah gitu ta ima yahtaruhu dina waktu anu dipilih ku Allah lain dina waktu anu dipilih ku ayeuna teh dirina eta muridin jeung dina sagala perkara anu di irodah ku Allah lain sagala perkara anu dipikahayang ku anjeun. Jadi ulah disangka teu ijabah doa teh kitu tanya. Ijabahna doa teh lain sakumaha kahayang. Lamun cek dina iqadul himamah itu kapanan hiji ijabah doa teh mamin dain illa wa huwa baina ihdas salasin gitu kapan. Setiap jalma nu ngadoa teh ya, ijabah doa teh bisa tilu perkara. Hiji imma antu ajala lahu tolabatuhu. Wah sakumaha dipikahayang ngadu hayang anu sakumaha kahayangna dijabah. Kaduana wa imma ayudkhalallahu sawabuha. Atawa disimpen ganjaranana ke ditamplokeun teh di akhirat. Atawa imma ayusropa anhu minas su'i misluha gitu ta. Atawa ijabahna doa teh gitu tadi pengkolkeun ku Allah minas su'i tina kagorengan. Eta termasuk ijabah doa. Ari ngadoana mah urang teh ya Allah hayang anu. Dar teh leumpang ka jalan raya. Ari cek ketentuan mah kudu katabrak, kari-kari teu katabrak. Tah salametna teu katabrak eta ijabah doa tinu tadi. Jadi teu mesti kudu eta. Ya Allah ijabah doa abdi teh. Yang boga jodoh artis, geulis, beunghar, itu saumpamana. Deret teh ari jodohna mah koceklak teh menang teu pararugu. Eta jadi masalah. Da urang mah lain anu bisa nyieun kahayang gitu tah. Nya teu. Urang mah teu bisa nyieun kahayang. Kahayang mah loba lainnya. Loba kahayang, ngan teu bisa nyieun kahayang gitu tah. La yusakikanna fil wa'di. La yusakikanna ulah ngaragukeun sanyanyana ulah ngamangmangkeun sanyanyana make nun taukid ka anjeun fil wa'di dina janji. Fil wa'di dina janji allazi anu wa'ada. Allazi anu wa'ada
ngajangzikeun ka anjeun bihi kalawan Allah bisa maula ka pangeran anjeun fi manamin dina tingkah sare aw ala lisani malakin atawa kana lisana malaikat aw bilhamin atawa kalawan ilham rohmaniin anu bangsa rohmani. Rohmani teh rahmat, bangsa rahmat ka pangeranan. Naon adamu wuku ilmau udi aya tumibana perkara nu dijangjikeun wa in tahayyana zamanuhu wa in tahayyana jeung sanajan tantu naon zamanuhu waktuna itu al mau'ud. Ayat tegas sama wa ingkana jeung sanajan kabuktian naon zamanuhu waktuna itu mau'ud muayyanan eta anu ditantukeun. Atawa dinyatakeun anu ditantukeun bian ulhimta kalawan yang dipaparinan ilham anjeun annahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah ya suru eta hasila kapikeun anjeun fil waqti dina waktu dina waktu al pulani anu bangsa pulan itu waktu naon pathun ayeuna teh putuh kabuka. Maksud kabuka di teh paribasa patun teh kabuka negara atau kamunangan patun teh ayeuna putuh Mekah merdeka aya ilham yeuh bahwa dina ilham di dieu teh saumpamana sukut basirona saumpamana dina waktu anu ieu teh bakal merdeka bakal pokona mah sekalian jelema nu kitu au yahsulu atawa yen hasil fil ami dina tahun au yahsulu atawa hasil fil ami dina tahun naon rohoun kajembaran naon rohoun kajembaran kahirupan masalah sandang pangan papan pokona mana tahun anu teh bakal ekonomi teh cek dina ilham anjeun teh gitu au goiru zalika atawa salianti itu nu kabeh tina naon tina fathun usul fathi yahsulu al fathu jeung roho liyalla yakuna karena supaya yen hanteu kabuktian naon zalika syakku itu keragu-raguan kamangmangan kodhan eta cacat fi basirotika dina paningali hate anjeun wa ikhmadan jeung mareumkeun linuri sarirotika pikeun nur linuri sarirotika pikeun nur sir anjeun sariroh teh bisa dikatakan hate lah cahaya hate anjeun paman mangka ari sajalma wa ada eta ngajangjikeun ku kasiman samaulahu pangeran atuh siman sayan kana hiji perkara wa ingkana jeung sanajan kabuktian muayyana zamani eta nu ditantukeun zamana lam yako tuluihan tetumiba naon dalikal mau'udu itu perkara nu dijangjikeun palayam bagi mangka teu mesti naon ayu sakikayen ngamangmangkeun hukasiman naon dalika itu ada mulwuku
Bisidki wa'di robihi dina bener janji pangerana itu eman. Dijawab ayakuna karena boleh yen kabuktian nan hukum zalikal mau'udi. Tumibana itu perkanu janjikeun mu'allaqon eta nu digantungkeun. Eta nu dita'allukeun ala asbabin kana pirang-pirang sabab wa syurutin jeung pirang-pirang syarat. Isa saro anu milihkeun saha al haqqu dat anu mahak ta'ala barina mahlur itu hak Gusti Allah ya. Bil miha kalawan ilmuna itu asbabin wa syurutin. Dunal abdi barina tanpa abad hikmatin karena aya hikmah. Yuridu anu ngairodah itu maulah atanapi Gusti Allah akana hikmah. Wa min hadal kismi jeung eta tetep tina sapalihna ieu bagian mari perkara yaqau tumiba mali ba'dil auliya pikeun sebagian pirang-pirang walina Allah ayyukhbiro yen nyarioskeun itu ba'dul auliya janau kalawan sanyanyana kalakuan jeung tingkah ya suleta hasil piadal amirina ieu tahun ka naon kada seperti kan yuse sumalayah sulu tuluy henteu hasil itu za kada teh ya payako mangka tumibasa ba'dun nasi sebagian manusia di a'radihim dina pirang-pirang kahormatanana arod dina pirang-pirang kahormatanana itu aulia wa minhu jeung eta tetep tina sapalina itu hada mari perkara waqatu miba itu malau pikeun Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah dina tahun Hudaybiyah ini barihi tina nyarioskeun anak Kangjeng Nabi li sahabati pikeun sahabat bil fathi kalawan fathi artina kemenangan sumalam yasul tuluy henteu hasil itu fathi pidali kalami dina itu tahun balik fi amin dina tahun ba'dahu anu tetep amin dina sabada itu dalikal am. Kita masih kena nyambung keneh kanu tadi. Angger ujung-ujungna madina waktu dirodah ku Gusti Allah. Kartos teh. Faidah khotoro mangka di mana-mana ngareteg. Umarenteg lil muridi pikeun muridin. Naon khotirun khotir. Aya khotir aya kareteg rohmani nu bangsa rohmani au malakiun atawa bangsa malaikat. Tu malam yahsul tuluy henteu hasil. Naon muqtadahu anu dituntutna ku itu khotir. Layan bagi mangka henteu misti naon aya suka yen mang itu murid fi husulil mau'udi dina hasil perkara dijanjikeun. Aya contona kareteg rohmani atau bangsa malaikat kudu kitu kari-kari itu hasil eta ulah ngajurung kana ragu janji ti Allah eta teh. Bisa jadi gitu teh hasil pada hari teh karena aya hikmah. Balik tayan bagi misti naon ayari payen yen nganyahokeun itu si murid qadrahu kana kira-kirana kana ukuranna murid wayata ada bajeng yen tata krama itu si murid marobi sarta pangeran murid wayas kuna jeung yen condong itu murid ilahi ka itu rob buah-buah aya syarat anu teu acan dicumponan buah-buah tu tata krama jeung sajabana jadi teu dicumponan gitu teh lima dina sagala perkara wada geus ngajanggikeun itu rob hu ka itu muridin bi kalawan emak
wala yatasyakkaka jeung yen temenang ngamang-mangkeun itu murid bidzalika dina itu mawa ada wala yatajaljala jeung yen temenang goncang naon itiqaduhu itikadna itu murid paman mangkarisa sajalma karena eta kabuktian itu siman kadalika eta tetap sepertikan itu waya ta'adaba marobihi ilah bahwa mangkaris iman arifun eta jalma nu marifat billahi ka Gusti Allah salimul basiroti tur eta anu salamet paningali hatena munawwaru sariroti tur anu dicaangan sarirohna hatena waila jeung lamun hante itu kadalika waila jeung lamun henteu itu zalika wailam yakun palalaksi mangka eta tetep kana sabalikna ming zalika tina itu arifun billahi salimul basira itu kawan nya di mana-mana Allah ngajangjikeun kana hiji perkara melalui lisan wahyu atawa ilham ti para nabi atawa ti wali urang teh dilaksanakeun kari-kari teh tumiba ku Allah teh geus janji teh ulama tak jadi ragu jang urang kitu teh naon sababna sabab segala sesuatu perkara oge illa ayyasa Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kullasyai'in gitu. Itu kapanan ya urang mah rata-rata gitunya aya nilai ragu we gitu teh artina ieu teh ulang ngaragukeun kana janjina Gusti Allah anu dijanjikeun ka Nabi Muhammad kieu urang dilaksanakeun kari-kari teu hasil sing sadar bahwa urang teh kurang tata krama leres kitu aya tata krama jeung sajabana atawa ieu teh aya hikmah tertentu lamun dina bahasa kita bikam aya bahasa aklu aya ruh aya sir eta teh nya aya nafsu aya aklu aya ruh aya sir eta teh hiji perkara sabenerna mah beda ngaran beda ku bedana anu dipendakanana lamun nu diidrokna adalah syahwat eta nafsu ngaranna lamun diidrokna hukum syara karena akal lamun diidrokna bangsa tajaliyat waridat yang saja bana ruh ngaranna lamun diidrokna ayeuna teh bangsa hakikatna perkara itu sir ngaranna tempatna mah hiji tadina ieu kan beda ngaidrokna hungkul gitu tah matak beda ngaran itu cek dinaminahul kudusiyah mah gitu kan kartos deh sabab beda tempat ngaidrok tempatnya mah di dinya urang teh dina kalbu disebut sirso teh pedah nu diidrokna adalah tahqiqat hakikat gitu tah nafsu ge da anger di dieu nyaleres nafsu ge ini yang disebut nafsu pedanu diidroku nafsu adalah syahwat gitu kan nah sebenarnya semakin lebar itu ibarat gitu kitab nambah wawasan teh gitu.
lah. Idza fataha di mana-mana ngabukakeun Allah lakapikeun anjeun. Deui. Idza fataha di mana-mana mukakeun Gusti Allah lakapikeun anjeun wijhatan kana hiji arah minatarupi anu tetep wijahtina makrifat ta'aruf pala tubali mangka ulah merduli anjeun mahala tetep sartana itu wijah ankola bipatil hamjati ankola kana yen saeutik bipatil hamjati kalawan patah hamjahna naon amaluka amal anjeun ayat tegas nama bikilat amalika kusabab berarti kusabab saltik amal anjeun. Di mana-mana Allah ngabukakeun ka anjeun kana hiji warna makrifat geus dibukakeun ku Allah teh saumpamana. Ta eta kayan posisi anjeun teu kudu marduli, teu kudu ngawasi kana saeutikna amal. Ari geus dibukakeun ku Allah dina wajan dina hiji arah tina marifat masatik amal oge jadi berarti itu kapan artos gitu iklam ay bikilat ya malika ilam kudunya ho anjeun anasalika kana sanyanya nasalik jalma anu ngambah labuda eta teu meunang teh mawujud lau pikeun salik pisuluki dina suluk nasalik min kasrotil amali ina loba na amal liak tonga karena supaya yen akobati bisa neuteuk bisa ngamistikkeun bisa neuteuk mangga ngan lazim nama liak toa karena supaya yang bisa nempuh itu salik akobatin nupusi karena pirang-pirang tanjakanana pirang-pirang nafsu loba tanjakanana teh jadi salik mistirina sulukno lobo amal kita cara pertama supaya bisa nempuh karena tanyakan nafsu soalnya loba jalan-jalan jalan rumpil nate waya sila jeung yen nepi itu salik ila hadrati robbi kana hadrohna pangeran kaida saro amangka di mana-mana tumandang itu salik fil mujahadat dina mujahadat dina merangan nafsu wa tolat jeung lila alaihi kaitu salik naon al muddatu mangsa rubama kasala terkadang kesal teh mimuntina kasala malas itu si salik an ba'di anwa'il ibadati tina sapalina pirang-pirang warna ibadat wal auradi jeung pirang-pirang wiridan allati anu rutibat nu ditartibkeun itu allati alaihi ka itu salik aya sulu mangka hasiling dahu dina sandingeunana itu salik naon syiddatul hammi bangetna prihatin wal gomi jeung bangetna susah warubbama tasawwalu jeung terkadang ngagoda lau pikeun salik naon nafsuna itu si salik
atarka kana ninggalkeun bil kulliyati kalawan sakabehna maqonihi sarta kabuktian salikon hasola eta nyatana geus hasil ingdahu disandingkeunana itu salik naon-naon warna min ma'rifatillahi anu tetep naon tina ma'rifatullah ta'ala baina maul Allah parsada mangkanuduhkeun hu kaitu salik saha asyaikhu Syekh dia tanya guru musannif radhiyallahu anhu ila annahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah idza patah di mana-mana mukakeun Allah lau pikeun salik wijatan kana hiji arah mina ta'aruf tina ma'rifat anu tetep wijah tina ma'rifat aya tegasna naon hiji warna wijah teh diartikeun ku naon hiji warna minal ma'rifat anu tetep naon tina ma'rifat kan aropa seperti yen ma'rifat lah cek lempeng namanya kan aropa seperti yen nyaho itu si salik bitori dzauqi kalawan jalan dzauq pangrasa gitu tah patak anger urang teh ngalanya panuke mah kudu dzauq dirasakeun ke urang annallahu kana sanyana Allah taala barna mar Allah hadirun eta nu hadir ma'ahu sartana salik muntoli untur eta nu ningali ala hali kana tingkana salik au aropa atawa nyaho itu si salik zaukon kalawan pangrasa anau kana sanyana kalakuan jeung tingkah la faila eta teu aya anu midamel eta maujud ilallahu kecuali tegasna Allah biana sholat kalawanin hasil lau pikeun salik naon tajalil af'ali narima pertelana pirang-pirang af'al Allah alladzi anu huwa ari alladzi awwalu tajalliyati eta kawitan pirang-pirang tajalli pokona mah pertela we af'al Allah teh ieu gitu ingdahum dina mungguh arifin ulama arifin pala yubali mangka ulah merduli itu salik ina idzin dina nalikana itu bian hasola bikil latil amali kusabab satikna amal lianal qasda karna sanyana anu dimaksud minal amali tina amal al qurbu eta qurbu artina taqarrub gawe dumeheus min hadrati rabbi tina hadrona pangeran wafat hutil kal wijhati jeung ari kabukana itu wijhah itu warna dalilun warna marifat dalilun eta anu nuduhkeun ala zalika kana itu al-qurbu wala annahu jeung kana sanyana itu salik mu'tanan bihi mu'tanan eta anu dineskeun sahabi kalawan itu salik atawa anu diperhatikeun anu didineskeun wa nahu jeung sanyana salik saya siro eta bakal jadi itu salik min ahli wudihi eta tetep tina sapalina ahli kakasihna Allah termasuk ahli anu dipikaresep ku Gusti Allah nu dipikaridho ku Gusti Allah wa qad takunu jeung terkadang kabuktian naon qillatul amali sautikna amal bisababi marodin eta tetep kusabab gering yauku anu ngahalangan itu marad huka salik anhu tina amal faidah hasola mangka di mana-mana hasil ingdau disandingan salik naon-naon hiji warna minal marifat tina marifat bian arupa kalawan yen nyaho itu salik anna nuzulal marodi kana sanyana turuna panyakit bihi ka itu salik khairun eta leuwih alus minasihati tibatan sehat tuh ari amal mah kapan saeutik da kalangan ku geuring tapi ku geuring eta mus kabukan naun mina ma'rifah wa eta khairun minasihat 5 karena perkara fihi min tarokihi
lima karena perkara pihi tetep ma dina itu marod min tarokihi nyatana ningkatna itu salik. Jadi tarokina teh ningkatna naun minal ma'rifah si salik teh ku sabab gering eta. Keun saeutik malo ge da kumaha deui ya. Wa nalloha jeung sanyanyana Gusti Allah yat anu eta midamel Allah bihi ka itu salik makana sagala perkara yuridu ngeresakeun Allah, yuridu ngeresakeun Allah kana ma pala yubali mangka ulah merduli itu si salik dina idin dina nalikana itu dina nalikana itu mana biotanya ida hasola ingdahu hasola anu kadituna nuzulal maron bikil latil amali kusabab sautikna amal neda kayaana kitu da Allah mah midamel kana sagala perkara anu dikersakeunana boa-boa kayaan kergering eta sanajan sautik amalna terus we kitu tamaripat ka Allah uninga ka Allah yen kitu tah yen aturuna panyakit leuwih alus daripada sehat bersehat memboro-boro eling ka Allah maka tarokina ningkat karena salik ayeuna teh tira naun minal ma'rifah itu kapanan termasuk ahli wudihi eta teh termasuk jalma anu di pikarido ku Gusti Allah tasa utikna amal ku sabab geuring anu ngahalangan kana amal ulah jadi masalah ulah jadi perduli eta. Jadi sautikna amal semacam kayaan tergering gitu. Barengan gitu ta. Sadar diri diurus ditingali ku Gusti Allah sabar tuh marima kana kayaan eta kapan eta teh leuwih alus da keur sehat macan tantu fa innahu mangkasanya nyana ma pataha fa innahu mangkasanya nyana kalakuan jeung tingkah ma pataha eta henteu ngabukakeun Allah akana itu tilkal wijah ayatil kal wijata kana itu hiji arah hiji warna lah kapikeun anjeun illa kacuali wahwa bari ari Gusti Allah yuridu eta ngairoda Allah yuridu eta ngairoda Allah ayata aropa kana yen ngamaripatkeun Allah ilaika ka anjeun aya tegas nama wajiha tegas nama yen madep Allah ka anjeun bipadli kalawan anugerahna Allah wa yakruba jeung yen deukeut Allah mingkati anjeun wa yatajalla jeung yen narima pertela Allah alaika ka anjeun atawa mertelakeun Allah ningalikeun Allah alaika ka anjeun ningalikeun kana naonna bisifatihi kana pirang-pirang sifatna Gusti Allah katingali kapanan pirang-pirang sifatna Allah teh keur kayaan kitu wa asma'ihi jeung pirang-pirang asmana Allah walasaka jeung teh aya kamamangan eta maujud anna dzalika kana saanyana itu yuwajihaka tadi teh ya yuwajihaka bipadlihi aqdamu eta leuwih agung itu dalik min kasrotil amali tibatan loba pirang-pirang amal ad-dhahirati anu dhahir itu amal alam ta'lam naha teu nyaho anjeun anna tarupa kana sanyana ta'aruf warna kamaripatan huwa wungkul huwa muriduhu alaika huwa
arek wungkul arek eta ari itu ta'aruf mangga eta ari itu ta'aruf muriduhu eta anu ngadatangkeun itu ta'aruf alaika ka anjeun aya tegas sama muhasiluhu tegasna nu ngahasilkeun itu ta'aruf laka pikeun anjeun bitori kita paduli kalawan jalan kapadu anugerah ti Gusti Allah. Namun taya anugerah ti Gusti Allah mah moal atunya sautikna amal moal aya bahasa sautikna amal lebih utama daripada loba amal lamun tanpa tapadul ti Gusti Allah. Wal amalu bari ari pirang-pirang amal wal amalu bari ari pirang-pirang amal anta eta ari anjeun muhdiha eta anu ngahadiahkeun kana amal ilaihi ka Gusti Allah. Wa aina ma tuhdihi. Wa aina jeung eta di mana mari perkara tuhdi. Nu ngahadiahkeun anjeun kana ma ilaihi ka Gusti Allah mimatina perkara huari ma muriduhu eta nu ngadatangkeun eta muriduhu. Huwa ari Gusti Allah punten. Huwa ari Gusti Allah muriduhu eta nu ngadatangkeun kana itu ma'alaika ka anjeun. Nu mana atuh kitu kapanan. Amal anu ngahadiahkeun anjeun ka Allah teh sementara kan Allah anu ngadatangkeun kana ma'alaika ka anjeun. Kira kurang ngahadiahkeun amal ka Allah da Allah nu ngadatangkeun amalna oge ka anjeun. Fa inna hadiyatal abidi karena sanyanyana hadiahna abid wa in kana jeung sanajan kabuktian itu hadiah jalilatan eta anu agung ya ari itu hadiah akiratun eta nu hina binisbati kalawan dinisbatkeun ila hadiyati sayyidi kana hadiahna sayyid wa in kana jeung sanajan kabuktian itu hadiah sayyid kolilatan eta nu saeutik hadiah ti abid sanajan loba lamun dinisbatkeun kana hadiah sayyid mah hadiah raja sanajan saeutik oge berharga kene ti sayyid kartos teh sepertikeun urang salat loba zikir loba saumpamana gitu dihadiahkeun ka Allah eta teh hina nilaina dibandingkan jeung hadiah ti Allah ka hambana meskipun jigana perkara nu saeutik nya teh tok garang urang dibere ku raja atau dibere ku presiden sanajan saeutik we eta berharga teh kira-kira oh mau ya ti Gusti Allah ya banyak wa in kanat qulilatan ala anna hadiyatal abdi kana sanyanya hadiah abdi huna dina ieu mahal tehnya dina ieu ibarat napuha eta ari mangpaatna itu hadiah aidun eta nu balik alaika abad da sabenerna mah Allah mah teu butuhkan hadiah ada kenyataanna ibadah jeung eta kembali ka anjeunna keneh la ala sayyid lain ka sayyid lain ka pangeran lain ka Gusti wa hasilu ma jeung ari hasilna perkara dukira nu geus dicaritakeun itu umma ana qalil amali eta sanyanyana nu saalitina amal mal marifatihan tetep sarta marifat khairun eta leuwih alus itu qalil amal min kasiril amali tibatan lobana amal biduniha kalawan tanpa marifat tuh saeutikna amal dibarengan ku marifat ka Allah eta leuwih alus daripada loba amal teu dibarengan marifat ka Gusti Allah gitu. Da saeutik amal dibarengan marifat teh eta teh pemberian ti Allah eta teh saeutik ti Gusti Allah leuwih berharga daripada amal loba gitu teh tanpa dibarengan ku makrifat ka Gusti Allah. Ramapal marifat teh idrakun jajimun we heulaanan eta teh. Laras gitu. Jadi cek tadi teh tajali teh kana naon? Di pasihan ieu ku Allah teh terang kana asmana Allah, kana sifatna Allah.
Faidah hasola mangka di mana-mana hasili salik pikeun salik non ba'dul marifati sapalina marifat yan bagi mangka misti lahu pikeun itu salik non ayu wajihayen madep itu salik kolbahu atau madepkeun yang harupkeun madepkeun itu salik kolbahu kana tena salik ila hadrati maulahu kana hadro pangeran salik liyajida karena supaya yang tambah liyajida karena yang supaya liyazidahu mim marifatihi liyajida karena supaya yang nambahkan Allahu kasalik mim marifati tina marifat ka Allah wa qurbihi jeung taqarrub ka Allah wa yahtamma jeung yen merhatikeun itu si salik bizalika karena itu tawajaha bizalika karena itu aywajiha punten aywajiha qalbahu aksaro kalawan wih loba minih timamihi tibatan mentingkeunana atau merhatikeunana itu si salik bil amali kana pirang-pirang amal atau hirot anu pertela itu amal anu dohir itu amal walida sareng karena yan bagi kanat yan bagi ihtimam teh karituna kanat mangka kabuktian naon amalul arifin pirang-pirang amal arifin jalma nu maripat kabeh adhhiratu anu pertela itu amalu qolilatan eta nu syalit fi awakhiri amrihim dina pirang-pirang akhir perkarana itu arifin wa mazalu jeung teureun-eureun kabeh itu arifin yahnuna eta condong kabeh itu arifin ilal bidayati kana permulaan kana mimiti lima karena perkara pihak tetep madina itu bidayah min kasrotil anwari nyatana loba pirang-pirang nur bisa babi kasrotil amali kalawan sabab lobana pirang-pirang amal tumakola ras nyarios musannif tanawwa'at ajnasul amali wallahu a'lam bishawab subhanakallahumma